Sepatu harus dicolong. Kudu dipaok. Jadi caranya harus dicuri itu layang Jamus Kalimusada. Bener. Loh, loh, loh. Meniru was. Sanggup lamun maneh maling eta layang Jamus Kalimusada pusaka Amartapati. Allah. Abdi Gusti sangem. Sangem pikeun ngiwat eta mustika layang Jamus Kalimusada. Bener sanggup timalah syukur. Yah, boga patih bagja patih bulan hareup ditaekeun gaji ku kaula. Nuhun, nuhun, nuhun.